Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dangguli sareng sim kuring mangnanang beuy ah urang adong indinya urang neraske jar cerita anu katuna dina dinten kamari. Atuh mugi baraya di mana we ayana aya dina kasehatan lahir sareng batin aya dina padang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Langga mitra supados sejang kolong tingkana waktos urang sami-sami dangukeun kumaha terasna ieu jejar cerita wilujeng ngadangukeun prunga. Diobrolkeun ku sinine saketi tetela anjeunna teh keur lumampah ninggalkeun karaton rek nuju ka pileuweungan ngan bae cenah rek ngaroris di pilemburan hayang nyaho kayaan lembur anjeunna disarengan ku mamang leng sareng anu satia ngingicrik bae anyog ka hiji lembur anjeunna teh ngilikan kayaan lembur memang di lembur teh hareng heng loba warga lembur anu aralum teu barerak sabab lebaka susah jeung kasieun salawasna diganggu ku jalma jahat kitu deui hasil tatanena teh gagal bae bisa katingal ku eta Prabu Kadung Duwur para patani teh henteu sumanget dina ngoni ngajalankeun aktivitasna dina tatanena teh molah sawah jeung huma kebon kitu deui nu sejena. Da eta dina hasilan oge sok ngadon diranjah ku jalma jahat kurtibang bisa dahar we cenah leuhung anu bisa dahar mah tapi loba hayat oge anu kalaparan sabab teu bisa ngahasilkeun ai bener pisan tetela rahayat kami teh katalangsara mamang lengse loba anu kalaparan loba nu ngemuka sedih jengka susah katingali tina parowana alum loba nu suka seuri loba budak anu ting darengek caleurik meureunan menta dahar baluas ari ningali kitu mah sumohon sieun isim abdi ge ari ningali kitu mah baluas urang salaku mohon pamimpin komo sarira gamparan saraku Kangjeng Raja tangtos we ngaraos prihatin sareng ngaraos muhun teu tiasa ngajagi kasalametan rahayat ngajagi katentreman rahayat sih isim abdi ngaraos bener pisan kami saraku raja tapi teu bisa ngolah nagara teu bisa ngajaga keamanan rahayat tapi kan kata langsara tapi dalam perang dene kitu mata kelunta ninggalkan karaja na oge ninggalkan karato hayang nalunti nah naon sabenerna menjadi bibit lulujit inu lulusu tina iya kajadian yang dikapanan kami tengutus menjadi anak nyata jaka dharma nurupi kahwia kiwari can ayah beja anak. Nyaleres gamparan sih. Mugi we atuh enggal aya jalan sareng kauninga. Mun poko masalahna da eta upami muhun gamparan ngerahkeun sadaya pasukan bikin umpes karaman tangtos be bakal ngabahayakeun kanggo kayaan karaton sih. Ingis we dimanfaatkeun ku jalma anu kaduh maksud hancurkeun nagara urang pasukan disebarkeun ka palosok-palosok di lemburan tiap lembur oge udag-udag para karaman jeung para penjahat ari karaton diserang tangtos we ieu tengah bahaya eta pisan teu kapikir ku mamang lengsir oge kami teh lain teu bisa ngerahkeun pasukan pikeun ngajaga keamanan lembur kusakabehna tapi kumaha kajayaan di karaton
jadi serba salah Inggris ayah jama anu ngahajanya enggak kacauan ayah tujuan nama ayah ngancurkan karaton lepikin kali ini kekuasaan kami selaku raja. Iya ada sepisan kampara nyatu manawi we segera kapendak tah ulon-ulona kejahatan tenaha kejahatan secara biasa baik maksud kanggo ngancurkan kerajaan gitu upaminya gitu mah sok senaus dikerahkan oge tantos mah ngabahayakan kanggo pihak urang tapi saupami dijian ku jalma anu ngahaja pihak-pihak anu ngahaja yang ngancurkan karaton urang kerajaan urang tantos sen iya teh salah satu siasat tiaran jena sen. Tapi sah, ayo ayo orang teruskan lampa. Jeketa Kangjeng Prabu maneh nate. Dina lumampah nate nyamur alias nyamar tenangarakan maneh pabakean seperti biasa we dina ngomong oge. Jeng eta paman lengser atau wakil lengser atau mang lengser. Tak boleh biasa baik lamun komo lamun ketinggali keluarga lembur mah. Kawasi jeng nu bebaturan baik. Barang ojong-jong lempang hari tate ayah lumpatan kawas-kawas anu diudag-udag ayah-ayah kunaon itu ya wewe diudag-udag gitu mamang iya sumohon siang tapi nama kawas ngemukasian gitu lumpatan bari tulung-tulungan tulungan itu tulungan kuring tulungan iya tulungan-tulungan bawa-bawa digagu kujama jahat ayo orang sampul ku cerita Prabu kadung luhur manehna ngajak ngedeketan ka eta awewe anu lumpatan di jalan bakal ka jalanan ku eta Prabu kadung luhur jeung Mamang Lengs hari geus deukeut ka tingali saurang awewe nu tepat di kolot tulung-tulungan bae dua kali ka tukang eta sok Inggris digege ku eta anjing tetela eta awewe teh diudag anjing lain diudag jalma jahat. Ay ay ini udang anjing edan geni. Eta awewe teh cikan ka dieukeun busur panah jeung anak panahna ku kamiwang tulungan. Jeuk eta Prabu kadung luhur bari menta busur panah jeung anak panah ka eta Mamang Lengs. Song atuh diasongkeun. Geus kitu mah harita teh. Manehna ngagudagkeun panahna. Pikeun mateni eta anjing anu ngerek mudag-mudag eta si Bibi. Pada saat anak panah temuru kaita anjing cerb genang pisan karena betengah gaik-gaik anjing tenepikin ngangkak gaik gagaikan kerajat kusak waya anjing teh gespae kugwe atau si Bibi teh maneh namanya atohon pisan nges ayah jalma anu nulungan alah lakadalah syarah harasa siapae tapi sanu nges nulungan ke kuringnya lewe ketinggali jalma di dia teh sulang cileng neneangan jalma anu nges ngelakukenan breh katingali teu jauh titinya ada aya nu ngar ngajajanten dua urang lalaki katingali tina papakeana mah kawas anu keur moro bae da eta katingali maapana membawa nya cenah he eta nu sulungan ka manehanna teh ala itu jigana mah tu tukang moro ngesulungan ka aing teh untung we kaburu aya tukang moro atawa lamun geus eueuh teh eta jalma eta adieu teh aduh kateuing nasib ka kuring kumaha jak si Bibi bari nyampeurkeun ka eta Prabu kadung luhur kitu deui ka aki lengser barang tepi tepok atuh cacarita jadi tuna mah rek nuhunkeun bareng nuhun we abdi tos ditulungan nya saupami teu aya anu nulungan mah aduh ka teuing tah wa suku teh geus digegel ka teu anjing edan teh tah sugan tidak udah kejama jahat tete lah gering nyai tidak udah ku anjing edan nyaku maha mimitina nyaku maha mimitina tahun teh nyi buat kadi udah anjing segala rupa ah nyadu katein pokoknya teh aki abah kuring kita nyaho daya tawai pas ngaliwat kalbah pengkolan tuh bantu tutup jalan ya anjing nyuruh runtuh mudah-gudah ting resepen karena bujuri ibi tingku maha dah jangan mudah-gudah gitu. Tetel anjing anjing edan ketinggalan tina sumut najeng panona teh meni buring has ringah kan naon teh anjing teh jeuk si Bibi ngajelas keun mimitina tapi teu unang anu digege
Ente tanya di dengeng ada kabujang di tulungan kan. Bisa gap-gapun bete aduh untung we wakani anjing masih gitu gede nah. Nyanuhun we ari salamet mah. Kela ite sahate ya bade ka mana kitu da asa cacan ninga di lemur ieu mah bawa-bawa sang urang dieu nya. Memang bener kami malin urang dieu ugu oge. Ka dieu sia teh ukur ngaliwat maksud mah rek kapileuweungan kapan katingali. Ieu mah wa busur bana. Kapan kami terik moro tahun teh. Oh bade moronya. Ya nuhun we atuh teh situlungannya jeung kaparengan pasang rupi dia ah pamit ayam abah mah buka nasib abdi buat digegel ya suku teh hehehe ya syukur weh atuh nyari gak selamat mah hanya ada anjing tengah dadak edan sengah rupa tingku naon lain ukur manusia nu are dantel wajah mah jahat tingku lamprang di film buran bandung ngeganggu nyurikan wanoja. Oke, ah, ayo namang ngeskaco buku nama. Anji kan gak ada edan. Tengku naon tah. Oh, kami gak prihatin. Sabab di lembur terobak pisan. Kejahatan tiap lembur nudi. Oh, nudi. Lewatanku kami. Roba jaman nuka talangsara. Nuka laparan. Anu, anu janate. Loba diculikan. Nah sarua di lemur ya oge. Ih sami ya abah sami. Malahan mat kekara oge kamari merentah. Anak namang nyum ayanu nyulik itu tingku. Pihak mana kah daya tak ngaku kenama. Anak buahna kalau pelotan kalah bandaga cena. Meninggi sweda beja nama ditumahkan. So kita si bibi ada yang ingin merenan susumbar nanti jalma jahat aku ngakukin komplotan kalabanda aga dan eta wanoja tering ditumah ke punggwe atu harita eta prabu kalundur temane hanana teh lewas ngadeng kitu mah ay ay cikan cikan bejakin ka kami jadi penasaran saha komplotan kalabanda aga teh iya nyaduk kateing abah tenyahongan eta wis sumbar nanti kitu cenah lawani wani ngahalangan. Cina kula teh komplotan kalabandaga. Iwan wajah teh ditumalkan, ting ditumalkan jangan haon. Sekarunya tuh ing nah unun lungan atu. Ih, etage ayah jaga baya. Malahan menjeng pasukan ti kerajaan daparpan Prabu Kadung Duwur teh. Nyebarkan pasukan anak, bikin mantuan para jaga baya. Tapi awah hartina. Jeung eta weh ketak napisannya Prabu Kadung Duwur teh kalah ka ngirimkeun pasukan say urang tiap lembur atuh ge mulai hartina lainna ngobrut ka eta para karaman atau ngajorang ka tempatna ah bukan raja teh cicingan rahayat tetalang sara jeung eta si Mimi kalah ngomongkeun kayaan Prabu Kadung Duwur misalaku jadi raja guguh weh atuh keur eta Prabu Kadung Duwur anu keur nyamar mah nyentuk pisan kana hatena teh untung we masih ngajaga ka perasaan ai ai kitu ku tante oh. Tetela eta raja majahat teh longkah pisan teh bisa diungkulan keluarga lembur kitu deui ngan saukur ku saurang pasukan prajurit di kerajaan memang bener. Jika naon cenah maksud neta karamante naya kahayang nya wah kahayang wah terhayang duka terhayang naon dateng ngabejakeun kahayang nama abah neta wae teh awe teh cenah ditumalkeun ulah diudag-udag ulah ditulungan ulah coba-coba kahalangan bisi jadi mata neta wae di dega baya jeung prajurit teh hampir-hampir paeh atuh untung wae teh nepi ka ditu tandasa. Ayo-ayo, gitu ku tante. Yang gus atuh kami maik terus kini lampa, punggu oge. Cek Prabu Kadung Duwur, mana tengah doon adek. Hingga kena ke tempat bumpa panjang. Mana naik terus kini lampa, baik. Nyamangga atuh hari pada ngeras kini lampa nuhun pisan abahnya, terus nungan abdi, ya. Cek si Bibi mana nanti netep seket. Kaita Prabu Kadung Duwur. Bari nilik-nilik banget nah.
Dilek tina banget na mah cenah. Sosen ajan papakeana teh. Rudin kawas anu rek kaleuweung bae tapi ari beungeut mabarasi kawas-kawas anu tara kapoe. Tapi teu panjangan harita teh si Bibi keurneut pajajak ku paneuteu. Isteri kaya ta prabu kadung dur teh leumpang dituturkeun ku eta kileng sih. Manehna muru rek muru kapileuweungan bae cenah mah. Tarutasna tepi anjog ka sisi leuweung rek ngarandeng eta prabu kadung dur teh. Ayeuna mah geus we, ayeuna mah urang kawileuweung bae. Urang neruskeun moro bae da geus sidik di lembur teh tetela. Kacau, geus nyaho kayaanana. Oge bieu meunang informasi ngeunaan eta kolompok kalaban daga. Kamasna bae. Nulikan wano jate jang ditumbalkeun nyajang naon. Buah-buah aliran sesat mah anu muja. Ka aliran ilmu hitam. Ka siluman silemi. Nya tiasa janten seun. Rupina. Eta wano jate ditumbalkeun kanggo persembahan. Anu ngalap ilmu hitam seun. Aya-aya bae atuh. Kerma kajahatan meki meuweuh loba anu dibegal loba anu digarong katambah-tambah wanoja diculikan jang ditumbalkeun an eta saha komplotan kalaban daga teh kudu ditalunti kaya kieu mah nares pisan kedah ditalunti nah eta kelompok perorangan atanapi ngahaja dijieun muhun ku pihak-pihak anu hoyong ngaruntagkeun karajaan urang seun. Weta pisan. Keun ari geus meunang gambaran kieu mah. Urang teh tinggal nita. Juru talunti pikeun neangan informasi ngeunaan eta kalawan daga. Muhun sae nama kitu seun. Nya hayu ayeuna mah urang asup ka leuweung bae. Cek eta prabu kadung dur nu ngajakan ka eta memangling sirepikeun asup ka jero leuweung. Kayaan di leuweung memang jembat ku kakayon tapi keur Prabu Kadung Dur manggis biasa datuman manehna teh sok resep moro. Harita teh katingali ku anjeuna aya hiji mancek anu bada keur jongjon we nyatuana juku. Heula tingali ku mamang itu aya mancek meni gede karieukeun busur jeung anak panahna ukami urang panah. Laras ya. Eta mencek teh meni ageung pisan. Mudah-mudahan we tiasa kenging seun. Sedengkeun di luhureun tangkal aya hiji makhluk anu ngawaskeun ka eta Prabu Kadung Dur jeung Mamang Lengser. Tayalian teh hiji makhluk teh eta teh mangrupakeun heulang ruyuk. Eta heulang ruyuk teh aneh panonna teh hurung meni seukeut atuh ningali ka eta Prabu Kadung Dur. Mari eta heulang teh cacarita dina jero hatena. Hehehehehehehe, pucuk dicinta ulam pun tiba. Tetela bener, si kadung dur teh ngis lunta ninggalkin karaton ngadon moro kadie leuweung. Hehehehe, kasepetan aing pikeun nyangkalak eujeung. Pikeun nyangkalak eujeung. Mawa eta si kadung dur disumputkeun di hiji tempat teh. Keun sina jauh heula ti eta bangkeluk aki-aki nurus tujung teh meureunan lengserna. Keun ku aing ulang kebah tah mencek nasigang mudah gemencek. Tuh geus kitu mah harita teh eta heula ngrujuk eta teh lajelmaan di sini nih saketi. Ngagelebar harita teh ngagebahkeun ka eta mencek gelebar. Gue atuh mencek teh leuwas. Disamber ku heulang ruyuk. Gajleng atuh harita teh. Eta mencek teh kabur ninggalkeun tempatna. Gue atuh keur Prabu Kadung Dur anu keur ngeker-ngeker. Panahna teh jadi handeul sabab borowana teh kalah kalumpat. Gerewahkeun ku eta heulang. Ayo-ayo kesebelan hilang tinggal kagak gebah. Berikan jelang muda-muda kaita mencakna.
Atuh harita si Mamang Lengser menungguan we didinya. Nah, gerakan eta prabu kadunduhur teh lincah pisan, nyau-nyau geus neralang bae mudag borowanan. Barang geus rada jauh, rada anggang tidak paningali eta Mamang Lengser. Dak dumadak harita teh tilu heureun tangka cirim nisaketi. Geus nyeklan hiji jaring atawa kecri. Geus kitu mah dirungkupkeun kana awak eta prabu kadunduhur anu keur lumpat we ngudag eta mancep. Bersat. Jaring alias kecri teh dilemparkeun. Beunang wae ngarungkup kana tangtungan eta prabu kadunduhur. Ay ay nanaonan ieu teh? Gue keur prabu kadunduhur mah kage. Sabab awakna aya nu ngajaring ku kecri. Keur kitu aya cirim anu ngacurila turun ka handap. Puy wayahna si Audasa Raja Belegu ku aing bakal dicangkalak dulu, bakal dibawa disumputkeun sia. Ay ay sahati ayeuh teh naon maksud bet ngajarin ka kula segala rupa. Cek prabu kadunduhur bari manehna teh ugil-ugilan hayang leupaskeun tina cangkraman eta jaring. Tapi matak aneh. Sakitu ngagunakeun tenaga jeron tetela eta jaring teh liat, teh bisa dipegat. Geus kitu musti wae ngaluarekeun keris anu diselapkeun dina cangkengna. Saraksana aja nya teh keris rusak anu ampuh tapi tetela teh bisa megatkeun eta jaring. Gue atuh keur prabu kadunduhur manehna teu nyangka yen dirina teh bakal dijaring ku eta nini-nini anu aya di kikireunan. Dasar Raja Belegu sia. Moal mampu deudeuk kaluar tina eta jaring. Kangaranan geus kakeunaan ku jaring nini. Moal bisa lolos. Sok sanajan dikeureut ku pakarang seukeut atawa pusaka oge moal aya hartina dolo. Lah naon maksudna? Bet yang kalah ka kami sagala rupa. Aing mah nyaho sia teh. Kadung duhur deuleu. Raja mangun kerta. Bunga haja ku aing dicangkalak. Sabab maneh teh bakal disumputkeun. Sabab sakeudeung deui aing bakal ngagantikeun maneh deuleu. Cek si nini bari akibatkeun awakna. Jang ngelek aja di prabu kadunduhur mamalihan. Gue atuh keur prabu kadunduhur anu keur aya dina jero jaring mamalehna teh leuwas. Ay ay naha naha araraneh teuing naon maksud bet salin wujud jadi kami. Aing bakal ngagantikeun posisi maneh salaku raja di mangun kereta deuleu. Sabab salila ieu aing teh ngadodoho jeung nyieun rupa-rupa cara. Malahan mah di lembur aya kakacauan oge alpukahna nini deuleu. Sabab nini geus nyieun komplotan kalabandaga. Sangkan kaayaan teh jadi kacau. Ngarah nini bisa ngayakeun serangan ka karaton deuleu. Tetela jadi maneh ulon-ulona teh kurang ajar sia. Tangtu bakal dihukum. Anu bakal dihukum mah maneh deuleu Raja Belegu. Geus teu wala kaya oge masih keneh aya karep rek ngahukuman ka nini deuleu. Ayeuna nini bakal ngagantikeun maneh. Cek sini hari takiwari masorana gengis serobah jadi kawas prabu kadunduhur bae. Ayo nama wayahna maneh teh kudu tanerima kana kenyataan. Dasar Raja Belegu bakal dibawa ka hiji guha bakal diberoku nini adaleuh. Cek eta prabu kadunduhur mamalihan geus kitu mah eta awak prabu kadunduhur asri teh dibawa ku eta sinini. Les nyaho-nyaho geus aya di hiji guha. Dek dikumahakeun kami teh ieu teh. Wayahna maneh teh bakal dikerem di dieu doh.
Wayahna, maneh teh bakal dikerem di dia balegu. Cek eta si Nini. Kapeung make sora aslina kapeung make sora Prabu Kadungdur. Puguh we atuh keur Prabu Kadungdur teh manehna teh jadi kaget teh lah jelas. Tamaksud si Nini teh rek ngalindih ka kawasaanan. Aye-aye na but kerana puan hal seperti kiu aing teh. Tenang bae, da moal wae ka dikodaran ku aing oge. Sabab butuh ku maneh, sabab butuh ku informasi. Heuna anu mangsungna ka raton. Ka pamarentahan di kerajaan, butuh jalma-jalma saha wae anu aya di karaton ngarah kami teu kanyahoan ku maranehanna oge ku rahayat. Wayahna siap kudu nurut ka kana kahayang kami lamun teu hayang dipodaran oge rahayat katalangsara. Kitu pamentana eta. Sini ni saketi teh kuwe keur Prabu Kadungdur manehna teh serba salah. Kapaksa manehna kudu nurut kana pamenta eta sini ni saketi. Ngabejaan sakabeh aparatur nagara kitu deui kabijaksanaan-kabijaksanaanna. Sakumaha ilaharna sangkan eta panyamaran sini ni saketi teh anu jadi Prabu Kadungdur teh kanyahoan belang teh kanyahoan mamalihanna. Atawi geus kitu mah harita teh. Sini ni saketi anu geus salin wujud jadi Prabu Kadungdur mamalihan teh cacarita deui. Wayahna aya da mamaneh mah cicing wae di dieu dasar aja belegu. Keuna mah dipaehan da hareun mah bakal dikiriman. Tapi nu penting. Aing teh mah ngagantikeun posisi maneh sia. Les atuh harita teh sini ni saketi manehna ninggalkeun eta Prabu Kadungdur anu harita teh ukur moloh kaget sabab geus jeut. Berok di eta guha teu bisa ka mana-mana. Ai nasib teh halaman saperti kieu. Eukeur-eukeur ikhtiar pikeun ngarengsekeun pasualan. Kalaka aing jadi cilaka, boa-boa bakal tambah runyam kayaan di karaton, kangaranan bakal dipingkin. Ku eta jalma mamalihan, ya jalma jahat. Anu ibadah kasaktian anu sakitu aheng ha. Cik Prabu Kadungdur manehna ukur mahu dina jero hatena. Bari miharep nu jadi anakna nya teh Jaka Darma bisa nganyahoankeun kana eta kayaan. Sini ni sakati anu kebat ka karaton puguh we kadatangana teh manehna teh. Pangheulana teh nya eta ka si Aki Lengser anu keur aya di pileuweungan. Hareut Aki Lengser anu keur neneangan Prabu Kadungdur anu keur ngudag-ngudag mencak manehna teh. Pasang rok jeung eta Prabu Kadungdur mamalihan ka mana tuh mudag-mudag mencekna teh ka dieu jiga nama kami mah di dieu yeung geus hasil mawa mencek jeung eta Prabu Kadungdur mamalihan bari mamanggul mencek ku gue atuh si Aki Lengser alias Mamang Lengser teh atuhun rupina parantos hasil gamparan geus hasil geus we ayeuna urang mulang ka karaton bae. Sebab bagus nasib, heuleuh mitra waktesna parantos teh nya kapandeunya. Cakeula urang teu ngajar carita deui ka dieu, urang teraskeun dina seri anu salajengna atuh mang pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaa.